gitu. Cek orang mah di akhirat wungkul gitu. Taya urang raskeun kana hanca urang dina kajian sekitar tentang ilmu akhlak gitu. Ilmu adab. Naon sababna? Sabab anu bisa ngurung ilmu menjadi berkah itu adalah orang yang punya adab. Karena Nabi diutus saguma sabda beliau, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak, sesungguhnya kami diutus oleh Allah itu untuk menyempurnakan akhlak-akhlak manusia, termasuk di dalamnya orang gitu. Karena sadayana ge make akhlak gitu, make adab gitu nya, make tata cara anu bener gitu. Khususnya dina ibadah. Gitu nya. Rumah tangga ada catatan tata caranya gitu nya. Menjadi pemimpin, menjadi bawahan, kersare, hudang sare, di pasar, di luar pasar, itu semua mempunyai adab-adab yang tertentu. Gitu. Siapakah yang punya adab sehingga adab tersebut jika kita ikuti akan mendapatkan kebaikan? Hanya manbaul adab wal ilmi wal amal adalah sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mentak aya bahasa gitu nya, mahabbah jeung muttabaah beda itunya. Kalau mahabbah artinya orang mahabbah itu biasanya banyak menyebut nama yang dia cintai. Contohnya kita mencintai seorang perempuan, misalkan perempuan itu namanya Cenot, gitu ya. Terus tiap malam Cenot, mau makan ingat Cenot, mau tidur ingat Cenot. Kemanapun itu bolehlah dikatakan ciri orang dia itu mencintai Cenot betul. Tuh, itu bisa seperti itu. Karena orang cinta itu biasanya nama yang dia cintai akan selalu menghiasi hatinya. Gitu. Tapi kalau yang namanya muttabaah, kita harus mengikuti akhlak yang kita cintai. Misalkan akhlak yang kita cintai, gitunya, seperti kita mau mengikuti akhlak Nabi. Nabi itu tidak pernah makan sambil berdiri, tidak pernah juga makan pakai tangan kiri gitu. Tidurnya Nabi tidak seperti kita, tidurnya kalau kita makan tidur bisa 24 jam dipakai tidur gitu. Hatinya tidak pernah lupa kepada Allah. Nah, kalau orang mutaba'ah sudah pasti dia mahabbah. Tapi kalau orang hanya mahabbah belum tentu bisa. Nah, itu maksudnya. Gitu. Itu yang dimaksud gitu. Makanya tabarukan gitunya. Ini Bapak merengaran Majlis Al-Mahabbah wal Mutaba'ah bukan hanya mencintai Nabi, tapi kita harus mengikuti akhlak. Yang paling susah itu. Yang paling susah adalah mutaba'ahnya. Mengikuti apa yang terdapat di akhlak-akhlak dari mulai pembicaraannya, dari mulai ucapannya, tingkah lakunya, semuanya kita belajar mengikuti gitu. Itu sudah pasti jika orang mengikuti mutaba'ah apa yang terdapat pada Rasulullah SAW, maka orang tersebut itu sudah menjadi mahabbah gitu. Karena yang paling susah itu mutaba'ah. Kalau kita mau sempurna untuk mengikuti mutaba'ah atau mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, jawabannya tidak cukup dengan baca sholawat. Tidak cukup, gitu. Kenapa tidak cukup? Karena kita harus tahu bagaimana Nabi cara tidurnya bagaimana. Terus Nabi menghadapi keluarga bagaimana. Nabi menghadapi orang musuhnya gimana. Lalu kita terus belajar sehingga melalui ngaji lah salah satu untuk mengenal cara yang benar itu mewujudkan muttaba'ah. Cara yang benar. Makanya pantas ngaji mah pahauna teh bandingan ganjaranana. Ngaji mah sajam oge gitu nya, asal niatna leres-leres urang. Manin taqalla liyata'allamal ilma ghufira lahu qabla ayakhtua. Orang yang mau berniat untuk mencari ilmu dengan hatinya betul-betul mencari ridho Allah, sebelum berangkat saja di rumahnya, sebelum melangkahkan kakinya
ke majelis yang akan dia tuju, Allah sudah menghapus dosanya. Masya Allah. Berarti kalau kita udah dihapus dosa sebelum berangkat, tatkala kita hadir di majelis, ya kita tinggal ngedoa. Syarat doa akan dikabul itu setelah bersih daripada dosa. Itu. Makanya orang-orang itu ahli tulabul ilmi gitunya. Gitu. Ada jaminan orang yang belajar ngaji dan gurunya itu ada jaminan. Jaminannya bukan dijamin oleh seseorang, bukan. Itu langsung dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-muallimu wal muta'allimu yatakaffalallahu min amri dini wa dunya wal akhirah. Artinya yang mengajar karena Allah dan yang belajar juga karena Allah, maka pengajar dan yang diajar itu sudah ditanggung jawab oleh Allah. Dalam urusan apa yang ditanggung jawab oleh Allah? Di dunia, urusan agamanya, urusan akhiratnya, bahkan keluarganya juga itu sudah ditanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang tong eureun ngaji mah. Sok sanosa minggu sakali. Teuing ieu urang ngaji saminggu sakali teh apakah masuk kan keterangan tadi atau henteu gitu. Paling-paling eta gitu. Karena yang dimaksud anu seperti kieu mungkin anu ngajina siga nginum obat. Gitu. Sapoe cek dokter oge lamun hayang tere cager mah lamun urang boga penyakit sehari 3 kali, bukan seminggu sekali. Gitu. Seharinya 3 kali. Dokter menyarankan apalagi kalau memang sakitnya parah gitu. Sakitnya parah itu 2 jam sekali obat harus non. Nah, kita juga begitu. Kalau kita hatinya sudah parah, itu ngaji bukan seminggu sekali, 2 jam sekali. Baru insya Allah akan sembuh. Gitu. Oh jangan bikin ngaji wae, tapi cenah kieu keneh wae, korek teu cager. Ngomongkeun batur teu cager ke. Itu jangan menyalahkan ngaji. Mungkin ngajinya tidak seperti yang mengikuti disarankan dokter. Kalau dokter punya pasien, tatkala pasien itu sakitnya parah, maka dokter menganjurkan minum obat itu 2 jam sekali. Obat masuk. Juga yang dimasukkan oleh dokter kepada pasien yang parah itu bukan satu obatnya. Gitu. Aya anu kapsul, aya anu buleud, aya anu dibubukeun gitu. Bahkan aya 1 minum obat itu bisa 5 non. 5 rupa obat. Gitu. Nah, coba lamun urang ayeuna. Hati orang parah gitunya. Letah ngomongkeun we batur, terus mata ningali we maksiat anu memang dicaram ku Allah taala, leungeun cubak-cibik wae kana perkara anu dicaram ku Allah taala, terus suku urang lungkah lengkah wae kana perkara anu dicaram ku Allah taala. Itu ngajinya ulah hiji obatna itu. Hadis kudu diaji, tafsirna kudu diaji, akhlakna kudu diaji, pikirna kudu diaji, tauhidna kudu diaji. Insyaallah damang eta mah. 2 jam sekali ngajina. Atau untuk 2 jam sekali, sehari 3, insya Allah damang lah. Gitu. Gitu. Insya Allah non, damang. Gitu. Insya Allah itu. Karena orang sadayana oge gitunya. Gitu. Dauh deui urang mah gitunya. Aya ngaji nurutan seperti nanti seperti ulama-ulama dahulu, ulama-ulama bola, aduh teu pisan urang. Kayak kan orang ngaji pas tangan. Bahkan cek Imam Malik gitunya. Al-ilmu sayyidun wal kitabatu qayyidu. Qayyid suyudaka bil hablil wasiqah. Cenah Imam Malik kadang-kadang ya kudu nyaraho anjeun cenah. Ilmu teh lir ibarat satu anu lingas. Anu hese naon? Hese dicekel, hese ditangkap kurang. Maka tatkala benang terus langsung ditalian. Gitunya. Maka wal kitabatu nuliskeun kana ilmu teh lir ibarat naon? Talina, cangcangna. Mentak urang mah pantas itu. Ngaji di dieu bubar. Jadi barho we. Bubar poho, bubar poho. Komo mun ngajina saminggu? Waduh. Ika mana ilmu teh? Gitu. Maka orang mah kusabab ngajina nulis henteu urang mah gitunya. Gitu. Jadi orang rada jauh untuk syarat jadi ulama teh gitu.
rada jauh pisan gitu. Sebab syarat mah kudu dipakai. Idzan tafasartu intafal masrut wa idza wujida syartu wujidal masrut. Kalau kita membangun satu perkara untuk dicita-citakan bangun ini ingin jadi, maka terlebih dahulu syarat untuk jadi bangunnya harus ada. Untuk beribadah mah bapak nyentokeun kana syarat kieu. Lamun urang rek nyin imah gitu nya, bata geus aya gitu misalkan. Kenteng geus aya gitu. Terus kusena geus jadi gitu. Keramikna geus aya, semen geus aya, pasir geus aya, tapi eueuh nu nyieuna. Kira-kira imah jadi moal. Tah, gitu eta syarat namina. Gitu. Seperti urang ayeuna rek salat. Maca Fatihah geus paseh kitu nya. Ieu simpangna geus sinjangna geus bersih kitu nya. Ruku geus bisa, sujud bisa, tapi rek salat teu wudu heula. Kira-kira salat urang kumaha? Nah, gitu. Tah eta syarat namina. Jadi kalau kita mau bikin rumah walaupun sudah ada barang untuk dijadikan bangunan sementara tidak ada yang bikinnya, maka bangunan tersebut itu dipastikan tidak akan terjadi. Karena tidak ada syarat. Maka dina ibadah itu harus tahu aya syarat, aya rukun. Gitu nya. Aya rukun mah di jero berperkara. Ayeuna contoh kieu misalkan, nu tukang ngaduk geus aya. Nu tukang pasang keramik geus aya gitu. Anu tukang mawaan adukan geus aya, tukang ngukir geus aya, tukang ngalukis geus aya, tapi eueuh barangna. Eueuh semen, eueuh bata, eueuh kusen, eueuh bangunan jadi moal. Nah, maka dalam ibadah itu harus tahu syarat dan harus tahu rukun. Mentak al ibadatu yutlaqu baina syartin wa rukun. Ibadah itu pas benar mengikuti apa yang dicontohkan Rasul. Orang yang akan beribadah itu harus tahu syarat, harus tahu rukunnya. Mentak lamun ayeuna geus terang syarat, terang rukunna, terus dipakai syarat jeung rukun, naon bedana kancing jeung liangna? Ya, tinggal ditanya tokeun. Ieu kancing belah dia naon? Liang. Lamun hayang ulah katingali kitu geus nyaho kancing jeung liang, berarti kudu kumaha? Masukkan ka liangna. Tadi mana orang geus apal syarat jeung rukun untuk mengenal dalam peribadahan, maka itu harus diamalkan. Jadi amalkan teh si kancing diasupkeun kana naon? Nah, gitu. Hartos teh. Nah, jadi salat teh ayeuna mah jadi kebanyakan urang mah kitu nya. Kumaha ceuk nu hareup we? Hareup sujud milu naon? Mentak lamun nu hareup lompat pasti naon? Ada urang teu nyaho. Nah ini, jadi salah satu untuk mengasahkan ibadah betul kudu karasa. Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'malahu mardudatun la tuqbalu. Pirang-pirang jelema nu ibadah baik itu yang wajib maupun yang sunnah atau ibadah mahdoh atau goer mahdoh. Sementara dia yang melaksanakan ibadah tidak tahu caranya, teu apal kaifiat anu bener nu dicontohkeun ku Rasul, ka'annahu nyatana teu nyaho elmuna, maka ibadahna ditolak. Moal ditarima ku Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min. Aduh. Cekolot mah kitu teh ngasebutna capek gawe. Mentak wayahna ngajina kudu ditulis. Mun teu tulis, pan urang teh mun ngaji teh baroga HP punten sanes nyindirannya, dan nyaritakeun. Gitu. Dalam mun ku urang kitu nya direkam pengajian rumasan teu nulis gitu. Gitu ku urang. Direkame di mana urang kayak di imah teh bisa naon? Bisa sekali-kali bisa ngadenge gitu urang teh gitunya sugane ai mineng naon gitu. Jadi seting-seting nerap gitu. Mungkin salah satuna eta jeung HP urang sigana moal dihisab eta mah. Gitu. Daripada HP dipake naon? Teu paruguh gitu. Gitu. Karena media untuk di saat ieu gitunya untuk menyampaikan ilmu salah satunya urang teh harus melalui naon? Tayem kieu. Gitu. Walaupun ini bid'ah sebetulnya. Mantak cek bapoge bid'ah mah geus nati koro ngeunah sebenarnya mah. Gitu. Bid'ah. Kenapa harus seperti itu? Karena urang ayeuna, urang kudu bisa ngiaskeun. Kias itu media menyampaikan ilmu di zaman Wali Songo. Bagaimana Wali Songo menyampaikan syiar ilmu sehingga ilmu itu masuk kepada mereka? Itu. Yang menjadi medianya itu naon? Wayang. Itu medianya dia melalui wayang.
gitu. Sunan Bonang itu melalui naon? Melalui wayang. Gitu, gamelan. Gitu. Itu kan cuma media, cuman sabab. Tujuan yang hakikinya itu para wali-wali song itu ingin menyampaikan orang mengenal Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu di zaman beliau. Kalau di zaman kita gimana? Mungkin salah satunya di zaman orang mah melalui media iya. Gitu. Melalui HP juga untuk mengurangi daripada HP yang la faidata wala makna fa huwa lam yadmar walam yadbres, henteu bener pasti moal beres. Mungkin itu salah satunya. Itu. Pan kurang direkam misalkan bisa ta dengekeun euy ka pamajikan teh sia molor gitu ta. Dengekeun ku sia gitu ta. Gitu kan orang bisa untuk menyebarkan ilmu bener biasa. Gitu. Kan kalau kita menyampaikan ilmu, misalkan seseorang menyampaikan ilmu satu sehuruf gitunya kepada orang ini. Tah, si ieu teh bisa robah ku sampai ilmu yang disababan ku urang selama ia berubah terus bisa mengamalkan apa yang terdapat dari video urang, maka kebaikan dia yang kerjakan kita walaupun tidur akan terus ditransfer oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan kepada orang tersebut. Karena kaidahnya lil wasail hukmul maqasid. Lil wasail hukmul maqasid. Orang yang memberikan sabab, orang yang memberikan wasilah kebaikan kepada orang lain, lalu orang lain itu dengan sabab kita, dengan sabab media, dengan sabab rekaman sehingga beliau bisa robah, Allah memberikan sabab nanti taufik dan hidayah, lalu dia berubah dari kegelapan menuju tempat terang, benderang minadz zulumati ilan nur tina bengkok kana lempeng. Tah, selama dia berubah gitu, maka orang nu jadi sababna gitu. Maka terus Allah akan mentransfer kebaikan ke orang nu nyen sabab. Mentak orang kena aya lillahi ta'ala. Oh kalian tuh hayang cenah urang. Media ke depan kudu make duit cenah. Eta kan sudah termasuk plus eta. Plus sedekah gitu. Gitu. Da kuduna mah kieu sarasana mah kitu nya. 1 2 3 4 5 genep aya 20-an. Gitu nya. Bikinlah orang gitu nya satu HP anu HP ieu bisa jadi saksi dunia akhirat. Tidak boleh di jero HP eta ada gambar perempuan, gambar lain. Ini khusus HP buat ngaji sugan engke di akhirat ieu HP teh jadi kendaraan. Terus eusina kuotana sarerea 10.000 berarti pan bisa di mana kurang ngaji gitukeun kurang ngaji gitu. Jadi HP-na HP invest akhirat gitu. Itu maksudnya. Iya. Gitu. Boleh gitu. Tapi sok berat karena keadaan. Kamu ke musim kieu mah. Aduh. Nah, urang kupingkeun ieu dauhan junjunan Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Nah, matak Imam Malik mah kitu nya. Di mana rek nyebatkeun dauhan Rasulullah sadayana kudu ngiblat. Imam Malik kita. Teu meunang aya nu jejerewetan. Komo ngarokok jeung ngopi mah. Sebenarnya urang rek qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu nya. Karena kan Rasul suci gitu nya. Kita kan boleh nya teh bisa ngopi ngerokok di saat gitu. Misalkan kitabnya ditutup. Nah, gitu. Jadi qala ngarokok heula. Ieu mah rek qala teh leres ieu mah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya diriwayatkeun cek urang mah nya.